الله أكبر الله أكبر. Geur carita anak bakal nyapatan kanu jadi kolot sabab taklimna. Anak bakal nyapatan kanu jadi kolot sabab sholatna. Anak bakal nyapatan kanu jadi kolot sabab amal bagusna. Urang hirup kene ge nyapatan, apalagi urang maot komo deuing ka di akhirat rumatak didik anak urang sebagai generasi nu bakal nyelametkeun ka urang. Salametkeun anak urang. Anak urang mah ieu kos, ieu cau. Ieu ngaran naon ieu? Cau. Ieu cau mah pande ieu, lain pestol. Cau. Ieu cau lamun kukula ditimpukeun ka Mang Pandi cukup dengan cau kula kana neraka. Sengke ku cau. Mang Pandi lewat, kukula ditimpuk. Hapak timbuk. Waduh, cuma panik saya budak. Kayawan gua mau sunah. Dengan cau doang kula kana neraka. Ya Allah ya Rabbi, dengan cau doang kula bakal menang siksa. Sengke ku cau dengan sebab cau ditimpukeun ka Mang Pandi, kula celaka. Cau nyapatan, cau bakal nyeret kana neraka na Gusti Allah. Tapi lamun cau mang uca cau disuguhkeun ka kula, disuguhkeun ka mamang di dahar ku mamang mata shalawatan. Lem di dahar dengan cau doang jadi syahid, jadi saksi, jadi tanda bahwa di akhiratnya nah pernah sorako di taklim dengan cau doang geh bisa selamat. Maka cek imam naon karat cek imam Syafi'i ama urang moal bisa ngalempangkeun ka surga, ja surga mah ku rahmat Allah. Ngan kadang-kadang kabukana rahmat Allah ku amal leutik. Kadang-kadang kabukana rahmat Allah ku amal leutik. Mang Bayu nyeuleusireum nya tersesat di antara rombonganana. Ku Mang Bayu dicokot sireum, sireum sia di mana? Duh, tu sireum kula kuyang ieu nyaan balad eueuh. Cokot kumayu dihijikeun jeung baladna bisa dengan sireum doang. Di jalan nyeuleu batu ngahalangan motor di kapinggirkeun ku urang. Ngarah maksudna motor lancar perjalananna dengan minggirkeun batu doang nu aya di jalan amal teu sapira di kapinggirkeun ku Mang Bayu. Haju motor bisa lewat, batur nu naik motor ngeunaheun urang niceun tina pilara nu bakal datang ka batur. Bisa-bisa urang menang rahmat Allah. Dina hiji waktu aya batu di jalan, Mang Pandi lewat naik motor, aya batu ulah diantepkeun bae, cokot ku Mang Pandi, cokot batuna deuneun ka pinggir. Tiap nyeuleuh batu cokot deui deuneun ka pinggir. Kumpulkeun meunang salos tak bisa nyeuni mah. Batu sempit. Para jamaah rahimakumullah ye. Apa yang Allah kasih kepada kita? Naon fasilitas nu dibikeun ku Allah ka urang? Jabatan tah. Jadi RT, jadi RW, jadi abuya, jadi kiai, jadi ustad, boga ilmu atawa pengusaha tah. Rental mobil, showroom, dagang, bisnismen, calo, tukang nipu jeung sajabana. Usaha naon bae, gawe naon bae, harta sakumaha bae, kabeh titipan Gusti Allah. Andai kata dipergunakeun kurang di jalan anu Allah ridho, maka bakal terbentang jalan rahmat Allah bagi urang kabehan. Alhamdulillahirabbil alamin. Jabatan dipake di jalan Allah, haju gelar dipake di jalan Allah, harta geh dipake di jalan Allah. Ngeunaheun pegawe di pabrik babarengan boga harta seutik-seutik babagi jeung majelis taklim dibangunkeun, disumbangkeun, salamet. Anu urang boga jabatan, boga ilmu, ilmuna dikembangkeun, dibikeunan ka nu bodo, haju nu bodona jadi ngarti, salamet. Anu sugih nulungan ka nu susahna bisa dibadah, salamet. Maka kamulyaan henteu ditingali, henteu ditinjau tina segi jabatan. Presiden can puguh mulia, abuya can puguh mulia, kiai can puguh mulia, eta mah paningali jelema doang. Paningali Allah tidak sesuai jeung anu urang dijuluk wae. Lamun urang ningalina, lamun urang ningalina ieu bangunan, lamun urang ningali make kacamata zahir,
hartian. Tapi lamun ningali make kacamata batin, ternyata terdapat kamuliaan di bangunan anu cakir sederhana. Numatak urang syukur ka Gusti Allah ucapkeun alhamdulillahirabbil alamin, dibunut masih keneh aya jelema nu daek ngembangkeun ilmu. Maka pantes lamun cek Tuhan Syekh Abdul Qadir di antara jelema nu bakal jadi wali, jelema nu pernah taklim dina ilmu. Moal bisa jelema tanpa taklim nyana mendapat derajat kawalian. Ieu anu malina walina anu suluk. Urang kudu ngaji, urang hayang ka Gusti Allah ye, hayang usul ka Gusti Allah, hayang wau jeung Gusti Allah, teu ngaji mah moal bisa. Urang dieu urang hayang wau jeung Gusti Allah. Teu nu gawe, ulah hayang ka Gusti Allah, hayang bener, hayang ka surga, tapi teu ngaji moal bisa. Urang hayang naon bae, teu pernah ngaji mah moal bisa. Nu matak ye sajabana ti shalawatan di dieu, ternyata mangucap saberesna shalawatan ngembangkeun pangajian. Alhamdulillahirabbil alamin. Eta intina ngaji. Di mana bae ngaji? Ulah nangguan kolot karak daek ngaji. Loba jelema, kayak bae keudeung bae ngaji mah geus kolot karak ngaji. Eta mamang mun panjang umur. Lamun panjang umur nangguan kolot daek ngaji, kayak keudeung ngaji mah. Orang-orang siang ngaji, kiai jadi kiai moal, jadi abu yang moal, mungkin sekolot ngaji, cak mamang. Iya lamun datang ka kolot umurna. Lamun paeng orang-orang haju urang teu pernah ngaji, teu pernah salat. Sila ka-12. Matak ngaji mah ti kuari ye. Ulah nungguan kolot daek ngaji, ti kuari bae nyampekeun ka kolot daek ngaji terus-terusan ngaji. Boga duit ngaji, teu boga duit ngaji. Teu boga duit ngaji, teu boga duit ngaji terusin bae ngaji. Ngaji mah deukah hati ngaji di Kang Ucang, ngaji di hareupeun nyana. Krungkil. Upeuna. Engke je jeung Kang Ucang ngaji babarengan, ngaji sapinah, didengekeun ku mamang, dengekeun ieu. Naon nu kuna disurakeun, dengekeun. Ka hati teu ka hati, dengekeun we habak geus. Pokona ngaji be ngaji. Inti sari tina sholawatan. Mama cinta sholawat ya, sholawatan gara-gara Rasulullah ala Muhammad. Oh, atawa tahlil, la ilah ilallah. Bener kacoklok, la ilah ilallah. Tapi mamang tenyaho ilmu sholat itu bener. Sholatnya sadaik-daik. Walaupun mungkin ayah kesempatan pikir menuju rahmat Allah, tapi jauh, namun sebabnya taklimlah pembuka jalan menuju ke rahmat Allah. Maka tetap ujungna tina sholawatan daek ngaji ke sholawatan dibuka hati urang, tandana urang Allahnya ka urang digoloyorkeun, digampangkeun, dihampangkeun urang daek ngaji. Maka jelema nu hendek diselametkeun gampang berangkat ka pangajian, gampang ngaji. Kakang Ucang ngaji ulah kanu jauh ngaji maka ka deukeut heulan. Ari ka jauh ngaji ka deukeut teh eta teh munafik. Nu deukeut heula ajian ku urang. Dekati dekati ajian nu deukeut babarengan ramekeun lembur urang hubbul watanil iman, cinta lembur urang termasuk iman ka Gusti Allah. Handeutkeun lembur urang, ajakan tetangga urang, dulur urang sina wau ka Gusti Allah. Teu bisa ku ucapan ku hate doakeun. Bacakeun shalawat ya Allah, mudah-mudahan ku pembacaan shalawat lembur ieu darek ibadah ka Gusti Allah. Kenyataan terjadi, tetep bae cenah jauh perubahan urusan Gusti Allah tama. Kawajiban urang mah ngadoakeun doa. Mana mata Kang Uca beberapa bulan ke tukangnya na minta ijazah doa kukulah diberes sholawat sallallahu ala Muhammad dan kukulah dibeatnya na Kang Uca iya sholawat lain keur gagah, iya sholawat lain keur sugih, lain hartina kukulah kebutuh gagah jeung sugih, tapi sholawat sing ada yang sodakoh keurnya pahalana pikeun lembur sing karunya kata tangga sodakoh keun coba ke tetangga sing barokah lembur Kang Uca sing barokah tetangga sing dari ibadah ke Gusti Allah sakit itu doa. Jadi beusing ngadenge urang dieu aya pembacaan shalawat lain keur gagahnyana, lain keur hebatnyana kumpula DBAT ieu shalawat pikeun lembur ieu ngaradaek ibadah ka Gusti Allah. Sanajan kenyataan eueuh perubahan eta mah urusan Gusti Allah. Maka urang lakeun mudah-mudahan jamaah shalawat di dieu sing selantiasa ku Gusti Allah dilanggengkeun datangkeun ka poe kiamat. Amin ya Allah. Eta nomor 1. Nomor kedua, di antara pengakuan urang iman ka Gusti Allah jeung ka poe kiamat
ketika orang daek nyambungkeun silaturahmi. Dina sholawat ngabangun silaturahmi. Mimiti urang jeung tatangga duaan tiluan dibangun silaturahmi ye duaan tiluan. Ari silaturahmi nyambungkeun kadeudeuh jeung kanyaah. Nu sugih jeung nu susah babarengan. Pejabat jeung rakyat babarengan. Nu hebat jeung nu lemah babarengan. Penjahat jeung nu bageur babarengan. Selalu babarengan ngaranna silaturahmi. Lamun silaturahmi pipilih hayangna nu sugih bae. Mang Pandi di mana? Di Merekan, tidak menerima orang susah. Misalkan. Misalkan. Atau di Kobong ya, di Kobong, pula di Kobong seelalagan. Naon? Orang jelek dilarang masuk kecuali bawa rokok satu bungkus kan. Seelalagan itu di Kobong. Ieu urang ye. Mun katamuan kuna sugih Mang Bayu datang pejabat mau duit 10 juta bunga tante. Bunga tante. Bunga. Mang Bayu datang jalan susah nginyem duit 10 juta sengket tante. Cak urang can-can bisa akurnya rasanya antara nu mere jeung nu menta. Lamun geus bisa rasa sarua ye. Urang geus bisa nyambungkeun rasa, nyambungkeun kadeudeuh jeung kanya jeung tatangga anu sugih sakitu, kanu susah sakitu. Ya sugihnya nanti ku si Allah, susah nanti ku si Allah. Urang jeung nu sugih teu bunga biasa bae. Jadi sugih nage batur. Urang jeung nu susah biasa bae teu ngarasa sedih teu kumaha biasa bae dina hati urang. Rasa urang kadatangan nu sugih teu bunga teuing, kadatangan nu susah teu haliung teuing. Naon sababna nu susah datang ka urang? Dikirim ku Gusti Allah. Nu sugih datang ka urang dikirim ku Gusti Allah. Dididik dina shalawatan. Sing ade tim ngalap berkah. Aya nu dibunut, nu dijengkol, anu ditanjakan, anu tukang masjid, anu di mana di karah. Anu di asem, anu di pengkolan, ngabarupa-rupa. Masing-masing aya ketua. Masing-masing ketua ieu. Deuk kumaha silaturahmi lamun urang ngarasa paling hebat. Sedengkeun ya silaturahmi mah leupaskeun rasa hebat urang. Urang teh ustad teh kejelema, cek Allah mah can puguh. Hebat teh kejelema, cek Allah mah can puguh. Teundeun rasa cicing kana shalawatan. Gusti Kangjeung Rasul makhluk paling mulia, urang mah eueuh nanaonna. Kangjeung Rasul lamun hayang emas gunung disulap jadi emas mampuan, tapi tah hayangeun Kangjeung Rasul hebat jasa, urang eueuh nanaonna. Ilmu urang hebat, mantek hebat, bilaga hebat, segala macam hebat. Kangjeung Rasul anak Madinatul Ilmi, kota anak ilmu Kangjeung Rasul, urang menjadi eueuh nanaonna. Oh urang mah bagus jasa, tawadu, akhlakna hebat jasa. Kangjeung Rasul syadidal hayai wat tawadu, pohara jasa tawadu jeung urang menjadi eueuh nanaonna. Nah, lepaskeun kaakuan urang dina shalawatan, lepaskeun jabatan urang dina shalawatan, teundeung babarengan urang deung ngabakti ka junjungan urang Kangjeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deuk kumaha urang diaku sebagai umatna, lamun urang diharupkeun shalawat urang masih keneh ngarasa paling hebat. Ya. Kula jeung mamang Allah can puguh muliaan kula. Kula di sorban, kula di jubah, cak Allah can puguh. Lamun mamang ikhlas datang ka dieu, mamang leuwih mulia batan kula. Kula nyarita can puguh mulia cak Gusti Allah. Sapira nyarita dititah doang ku MC. Lamun cak Allah kula teu ikhlas, mamang leuwih mulia. Matak yuk urang babarengan bae. Kula anu lemah, mamang anu lemah, mamang anu hina, mamang anu hina, kula anu hina. Lir ibarat contoh ieu mah gampangna bae. Lamun aya cai mutanajis, kena ku najis sagelas. Ieu cai teu meunang dipake wudu, teu meunang dipake cebok, teu meunang diinum. Sabab caina kena najis. Hijikeun deui sagelas deui. Kumpulkeun sagelas, dikumpulkeun jadi satoran. Sifat najisna eueuh, ambe najisna eueuh, warna najisna eueuh, ieu cai otomatis langsung jadi suci. Suci mamang boga najis boga dosa, kula boga dosa, Kang Uca boga dosa, kabeh ge boga dosa, yakin.
yakin kula mah beungeut ki mah ngabadeg dosa. Nah, dihijikeun babarengan yakin hihijianana urang bakal ngawujud kana cai mutlak urang anu suci sarta nyucikeun. Kuari urang mun sarangan ngarasa hebat urang mutanajis, ieu mutanajis, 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 moal bisa. Tapi babarengan lepaskeun rasa urang, lepaskeun gagah urang, lepaskeun jabatan urang, lepaskeun hebat urang, lepaskeun nafsu urang. Babarengan urang shalawatan. Teu butuh loba shalawatan, butuh nu ikhlas. Teu butuh jamaah ribuan, jutaan, teu butuh, butuh anu ikhlas. Numatak baheula Gusti Allah nyieun golongan rasul aya dua golongan, hiji ulul azmi, nu kadua nunak ulul azmi. Anu ulul azmi hayang nabi nu dingaran Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam dakwahna 900 tahun, jamaahna 90 urang. Gusti Allah ngutus deui Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam, dakwahna 90 tahun, jemaahna salam dunia jemaah Nabi Sulaiman. Nu diangkat ulul azmi ku Gusti Allah saha Kangjeng Nabi Nuh. Naon sababna? Allah teu ningali hasil tapi proses. Kangjeng Nabi Nuh 900 tahun sabar. Kangjeng Nabi Nuh teu ngeluh, teu protes, teu ngeluh, teu protes. Mang Bayu ulah protes. Ngaji kebeuting biasa bae. Mang Bayu ngariung, berkata ngariung ulah mikiran berkat. Deneyuk, ulah mikiran dahar. Paling ngan mang SMS doang geus na. Undung, kagian undung. Ulah ya Allah ya Rabbi. Shalawatan sing ada ye, shalawatan teu wajib nyadiakeun kadaharan. Teu wajib nyadiakeun inuman. Teu wajib eta mah sedekah. Sedekah mah nu wajib ngan zakat doang. Eta mah samangpuna urang, mampuna cau hiji, cau hiji. Tak usah potong, tak usah potong. Mampu na gorengan, gorengan. Mampu na bubur, bubur. Ulah ngarasa kapaksa. Memang iya beri solawatan. Ulah, ulah terbebani. Duh, ayin solawatan iya gurunya pun kadang. Ulah, sabebas nah solawatan mah. Ayah nak kusen, kusen, suku kediah darah. Kan sebab nak atuh batu deg solat dan jadi berat pun kena mun dibebankan dengan materi, ulah ayat urusan urusan materi. Kau mau deg solat dan ditagihan dana, deg solat dan gocengan gocengan gocengan, kena deg solat kan ke? Ternyata dana nak disimpan ke Mang Bayu, pakai cicilan motor, Mang Edo. Masuk Mang Edo, DP. Jauh jauh sih, nyawa tak iya. Duit materi anu diayakeun di shalawatan ulah dipaksakeun sahayuna bae saayana bae keureuh teu masalah keur aya aya teu masalah laki teh ieu mamandi boga nyana duit teh badeg di kantong ambeut di shalawatan duh aing hok duit ieu duit hok biasa ieu padahal mah nyana pamajikan beres haju kontrakan geus misalkan motor geus rengse kabeh geus rengse duit loba kana ieu shalawat aing hok shalawatan mah ieu. Tapi lo mau dipakai ke alam sutra mengenai iya sih. Atau ke alam barjah. Sal gak ada duit. Dipakai ulin mah hampang dan kesalatan budak. Eta patut dipertanyakan. Ayah naon di awak na ye. Termasuk budak. Ari nonton Persija semangat. Ari shalawatan leuseuh bae. Awak na ya naon eta patut dipertanyakan. Ayah naon awak mah kok masalah pun teu daek sih. Hari ka versi jajing versi be datang ke kanyengkleng-kleng sirah. Patut dipertanyakan ada apa dengan awak urang itu. Naon awak urang? Berarti awak urang mah